Nincak deui karena status zona merah, pangeusi rohang isolasi di genep rumah sakit Kabupaten Bandung ngaronjat tepi ka leuwih ti 80%. Pikeun ngungkulan ngajauna jumlah pasien positif, Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung bogar rancang make gedung anyar RSUD Soreang anu dierong kakara bisa dipake bulan Februari nu bakal datang. Status zona Kabupaten Bandung ngaronjat deui tina oranye jadi merah. Eta hal teh karandapan balukar ngajauna jumlah kasus positif timang pirang klaster, utamana ti klaster kulawarga. Dumasar kana data nu diinput ku Dinas Kesehatan tepi ka poe Rebo nu anyar kaliwat, aya 3704 urang pasien positif COVID-19. Eta hal teh mangaruhan kana tingkat okupansi rohang isolasi pasien COVID-19 di genep Rumah Sakit Kabupaten Bandung, nyata Rumah Sakit Umum Provinsi Al Ihsan Baleendah, Rumah Sakit Umum Daerah Soreang, Majalaya, Cicalengka, Rumah Sakit AMC Cileunyi jeung Rumah Sakit UKM Marga Asih. Ngajauna pasien anu dirarawat di Rumah Sakit anu genep teh kanandapan saprak tilu poe katompernakeun tur sacara signifikan nyata 67 tepi ka 100%. Kukituna upama dirata-ratakeun tina genep rumah sakit rujukan pasien COVID-19 di Kabupaten Bandung, rohang isolasi anu keusian niti 87% tur meh-mehan pinu. Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung Grace Mediana nembrakeun pikeun antisipasi ngajauna jumlah pasien positif, pihakna bakal netarkeun gedung anyar di RSUD Soreang anu masih dina hambalan pangwangunan. Pikeun dijadikeun tempat rujukan anyar anu bisa nampung kira 150 tepi ka 200 pasien COVID-19 dina bulan Februari nu bakal datang. Ada 6 rumah sakit yang menangani COVID tersebut, dan kita rata-ratakan menjadi 80% dari 6 rumah sakit tersebut. Kami belum memasukkan BLK, tetapi BLK karena isolasi bagi yang tanpa gejala. Kami di BLK mempunyai 60 bed, memang okupansinya kurang lebih sama 80-90%. Mengapa? Karena masing-masing ketika ada yang datang baru dengan tidak kita bisa satukan, walaupun satu room tersebut kami bisa memuat 3. Tapi apapun kami berusaha maksimal dalam penanganan COVID di Kabupaten. Pemerintah ngegeing ka masyarakat pikeun salawasna ngalarapkeun protokol kasehatan anu geus dicindekeun tur teu waleh waspada sarta silih jaga jeung sasama timimiti lingkungan kulawarga lantaran Kabupaten Bandung dicindekeun deui jadi zona merah. Yuana Kurniawan, Bandung TV.